wabarakatuh. Matur nuwun Pak Kiai. Alhamdulillah acara yasinan sareng zikir sudah selesai, tinggal melangkah ke acara santunan. Aminan yakin Ibu Neng Tantri Satri Sarang Santriawati. Bismillahirrahmanirrahim. Ya putra putri yatim anu hadir di dieu, tarimakeun ieu artos sanes ku agung paritosna kanggo meser-meser sabun. Urang doakeun anu masihan artos ieu sing panjang umurna tur barokah, dijauhkeun balaina, dicaketkeun rizkina, sareng babari usahana mudah sagala urusanana. Bibarokati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hatur nuhun wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. NKRI harga mati. Andika Ajrumi gubernur Kendal.